Kemudian orang atuh ayeuna ancang-ancang rek puasa geus samemeh nage kuari geus kudu pemanasan heula. Namun main bola sok aya tren heula pemanasan tinju, pemanasan heula ieu cerita fisik. Atuh puasa ge kudu aya pemanasan. Geus isukan nu biasa dahareunna 3 kali 2 bae. Nu biasa 2 kali sakali, nu biasa sapiring metung setengah piring bae. Atawa nu biasa setengah piring saparapat piring bae. Tah kitu isuk-isuk kuduk biasa sapiring setengah. Ngan haju lapar ke jam 10 setengah deui. Jungke zohor setengah deui. Bener seetik ngan remen. lain pemanasan tabat. Ya, jadi urang kudu tren abeh pas Ramadan urang ieu geus teu kage. Geus kamari ieu ge dilaparkeun beuteung urang geus teu kaget. Ulah kaget lamun urang mandes puasa kuru eta bagus. Berarti bener puasana tadina aya timbanganna 50 barang mantas puasa 40 gering meureun teu mah 45 kilo bagus eta kos itu puasa beneran ieu mah barang mantas puasa tadina 50 jadi 70 bisa pake tinju kelas berat eta teu bagus eta kos itu dah. Ya, jadi orang embung lapar tembung kuruk. Tah eta puasa orang ancang-ancang heula ti kuari abeh pas puasa Ramadan orang teu kaget. Kumaha bedana nu kaget jeung nu teu kaget? Ari nu teu kaget mah begitu asup Ramadan biasa bae. Aktivitas biasa segala rupa biasa pedah rada lapar doang seetik eueuh pangaruh sebab tatarina geus pemanasan heula. Tapi lamun nu datang-datang deuk be Ramadan puasa bakalna engke beda. Kaget ku kaget nyana nyarupaan ka peusing ngaringkuk. Aya peusing ya. Teteh ditoel ge pusing mah hudang dibalangkeun ge nyana ngaringkel bae teu hudang pusing mah teh beusing ge urang boga anak kos kitu ye pusing berarti atawa abah nu kos kitu ieu abah pusing ye atawa berjamaah anak jeung abah atuh pusing kabehan teh mah teteh pusing jadi kaget ngarannya. Jadi urang pemanasan ancang-ancang heula. Sambut ku urang Ramadan dengan penuh bungah jeung bahagia. Sakumaha urang deuk nyambut panganten. Urang dipangantenkeun disambut ku calon, calon disambut ku urang silih sambut lantaran di jerona aya kebahagiaan. Di jerona aya kabungahan salaki na calon salaki bakal mere kasenangan calon pamajikanna bakal mere kabungahan geus silih sambut bunga indung bapak di kedua belah pihak di rojong diantir milu bunga jadi bunga kabehan di imah besan dahar tidahar tetep bunga baik. Daharna jeung daging bunga. Eueuh dagingan beakeun aya ge jeung tetempe bae bunga bae. Datang ka dinya geus eueuh daging eueuh tetempe. Aya ge sanghuras. Nu hajat mangajah bae teh didahar blon. Sedekah hongkoh ulah didahar cenah besi beakeun. Tah eta teh bunga bae. Ieu ge nyambut Ramadan pohara naon nu mantak kurang bunga Ramadan pinuh ku pangampura. Kurang asup ka bulan Ramadan beuh caroplok dosa-dosa urang.
teu bungah kumaha. Hendak bahasana ge beda jelema nu bungah mah. Duh, alhamdulillah kapangih deui jeung Ramadan, tah eta bagus. Eta hebat. Emang kunaon kitu? Ngeunah bukana jeung bonteng suri. Aduh. Eta mah tuh kos kitu mah ka awak-awak ge. Tapi dereskeun eta ge dibandingkeun jeung ge, duh aing mah karesel jeung Ramadan geus tereh datang di puasana aing mah lah. Teu kuat jasa cekeda teh aja aya tarawehan sagala aing greget aing teu milu aing isin aing milu capek cekeda eta teu pang teu bagus teu bagus atuh mah teh kos kitu aya keneh di Cikupa 2 nu kitu ulah teh sambut dengan Ramadan sakumaha dan Ramadan dengan penuh kegembiraan. Sebab cek Kangjeng Nabi man fariha bidukhuli Ramadan sajelema anu bungah kadatangan bulan Ramadan gupirolahu ma taqaddama min dzambi diampura sakabeh dosa. Masyaallah, luar biasa. Sambutlah Ramadan tikuari. Persiapkeun urang ulah pati loba dahar, ulah pati loba barang hakan, ulah pati loba munyem-nyem. Jadi diatur supaya pas masuk Ramadan urang teu kaget. Itu jelas bunga hate ku sebab Ramadan pinuh ku magfirah. Ramadan pinuh ku pangampura. Bunga amat urang ayana Ramadan lantaran dosa orang setahun temun digundukkan meren segede gunung karang mah lewih malah. Tapi ayana bulan Ramadan bisa caroplok bo pohara jasa bulan Ramadan. Mun orang tenginget-nginget gadinya atuh orang biasa baik ke bulan Ramadan. Tapi begitu Ramadan ia muncara rinso-merinso nyusuh kotoran-kotoran jeng bakteri-bakteri. Begitu diseseh pakai rinso, bahkan mencuci sendiri rinso itu. Untak loba nugara randeng di imannya sehan sorangannya. Nah iya kesarwa orang ge. Begitu asup ke Ramadan, diseseh awak orang jadi bersih. Maha kawasa Allah, maha loman Allah, maha barahan Allah. Alhamdulillahirrabbil. Geus malam Kamis nisfu Saban ngaji 2 minggu deui ke urang padentuan tanggal hiji Ramadhana iraha insyaallah menurut hisab qot'i buatan ulama lain buatan Yahudi nyukum buatan Yahudi happy meris buatan Yahudi lain buatan ulama rumus-rumusna adalah teu bisa nyieun urang meunang nyana nyieunna digelokkeun saeutik urang ngagelok teh yeulah pake mah pake kula ge sok make ngan jang perbandingan tetep nu dipake nama satu kali kumaha bae ge ulama bae geus percaya jasa ka ulama tengetkeun jero hate bukakeun tancepkeun cinta ulama. Ulah cinta Yahudi sanajan mutahir tetep bae ulah dipake ka cinta. Hiji be ulama tuturkeun sebab nu bakal nyapaatan engke yaumul qiyamah tilu hiji al-anbiya kadua ulama tilu syuhada. Tikuari urang asupkeun ka kelompok-kelompok nu tilu eta ulah diasupkeun ka kelompok-kelompok Yahudi. Teh untung baheula ya ulama anu leukeun nyieun kaistimewaan falak baik di luar negeri maupun di dalam negeri. Di dalam negeri diurang tenar bahkan mendunia ialah Syekh Mansur itu jembatan 5 Kiai Mansur jembatan 5 di para kelain bae di Indonesia di luar negeri ge dijempolkeun teteh Sulaiman Munair. Tetapi di Indonesia ya
kiai ekstrim ka ulama karena nyana modern rarasaan nyana tidak layak lagi sulam munairin dipake ngomong sacablak nesung disoek bisa nyana lain kukula ku jin bisa ya jin nyasab ke soek tersungut sehingga ada buatan wali sembarangan kakarat bisa ngitung happy marriage jeng nyukum bege kisdek nukangkan ulama masya Allah na'udzubillah min tetep baik ulama baik nu dipake jeng perbandingan malos pake bab naon guru kula di Cipanas ketika jam tegerhana matahari di Indonesia baheula hitungnya na bareng jeng Inggris, Belanda, Amerika, utusan dunia di urang ITB dan berbagai ahli palak ternyata nyana nomor hiji meleset cuman 3 menit nulain meleset 10 nul 15 menit kurang kuat eta kan bisa diadukin nyana pake sulam munairen cuman selisih 3 menit dianggap henteu 5 menit ke arah tetap ketepatan anak luar biasa papih Cipanas guru kula taki oleh Gandaria ngaguru nakadinya jeng sejen-sejen titu kebustomi tah ngaguru nakadinya akur mantek takwari tuardoy tawarudoyong akur baik kita alala kau serang kumpung salah alakur sebab pusat dati kibad surta ketika jemte gerhana matahari dunia selisih nyana cuman 3 menit Amerika 10 menit Inggris 15 menit Belanda mau malah kabur 20 menit tuh udah kurang kumaha deh masya Allah mantak akhirnya ITB Institut Teknologi Bandung palakna akhirnya ngaji lah kapapih ITB teh ngaguru ka guru kula neuk kumaha ditampilin sia guae. Ih, ieu kura kuwata kenyataan jelas. Terus utusan-utusanana ngararaji ai ku ari make teu make ka ulama, masyaallah. Kula mendek nguatan ulama bae geus lah di dunia datang ka akhirat geus terus bae jeung ulama. Ieu nu dibaca ku urang kitab mah kitab ulama wali Allah. Namun lain kita wali Allah yang walhayang orang ada yang ikanan. Coba guys, coba orang maca koran kuari koran Tangerang teh tahun karangarana Tangerang saya tahun karangarana ngomong atuh koran radar baca ku orang wali nggak ada yang ganti luar obatan liwan lah kos gitu ya tuh malah yang ada ikan bangsa buatan pasek malah yang ada ikan radar ada ikan satelit ada ikan pos kota ada ikan kompas merdeka sama sepoe baca jumpa majikan anak kermelahan lauk yang mana tak dikata tangga ke bungkus tak koran tak jika ini mah dibeli dibaca pakai bungkus iya batu wani orang pakai bungkus pasti boleh dilalagan kitab buatan wali nyaksian ya kurang didengar baca haju kurang didengarkan ataupun ya jadi saksi utawi iku jadi saksi nunyin mah atau nutinyin ge atau nyaksian nunyin utawi kadinya tak nunyin iku enggak ngadengeken wan wali matu maot buating sohibul kitabna yeye musondipna nyana keur hadir ulah dikira baheula abah ngaji ihya ulumuddin ba'da maghrib minajul abidin ba'da maghrib keur meujeunna dibahas aya belah dieu tah belah kulon jelema make jubah kasep eureun keur ngaji teh eureun kunaon ngaji tapi terus deui nyilek ke belah kaler ka dia eureun deui ngaji gitu eureun deui ngaji deui terus diuk pe di dieu di kaler tah nyana ngaji almarhum abah minhajul abidin ba'da maghrib
Telila terus eren beres ke jero belila deuk salat isya nanten nu biasa 8:30 yeuma datang ka 10:00 santri teh lila ngadaguan kana kaluar geus we terus we ngaji-ngaji sababaraha poe kula nanya kejadian tersebut teh enam buah ete cenah waktu keur ngaji teh Imam Ghazali hadir coba ete. Tuh, ieu buat ting hadir, ieu belah mana meureun teh nyaho dideuleukeun we nyangan nyana paling neuleukeun ka nunundutan nyana. Ye, teh budak teu nganggap cenah ka aing sial jasa. Masyaallah. Beda tuh aing ngaji jeung ka kitab wali mah lain deui. Ya Allah, nyadarkeun diri urang. Ngarasa diri urang loba dosa sebabnya nama geus jadi ahli Allah urang dibaca berarti urang cinta geus cinta ka wali Allah tu dia aku kunyana ieu loba faedah-faedahna mun urang macakeun kitab wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Oh kadanan urang ngarang maca-maca macana ge hese atuh ngahartikeun mah komo atuh urang ngadengekeun ngadengekeun sadatangna otak urang jalain otakanin urang atuh ieu mah ngan sadatangna bae urang samampuhna gegedena mah jalainna naon nyambungkeun diri jeung para ulama nyambungkeun diri jeung para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala.